Pada episode kedua ini diceritakan bahwa Wiku Dorna yang melamar Dewi itu mengikuti sayembara. Adapun yang diikut sertakan sayembara yaitu Aswatama, Citra Yuda, Citra Aksi. Nah, itulah kelompok dari Duryodhana yang mengikuti sayembara memerebutkan putri. Bagaimana selanjutnya? Yuk kita tonton videonya. Jangan lupa like and subscribe agar tidak tertinggal oleh video-video kami selanjutnya. Kalian panon aing. Atuh anu gini eta urutan ka 3 jeumeuh. Anu kadua nama geuningan ieu teh Citraksi. Citraksi. Geuning opatan, opatan heula. Opatan heula upami eta anu jago na hungkul areleh kabeh. Nya wayahna ye mun mangke mane wangsul. Leres, leres, leres. Sae mangga. Mangga antos atuh ditu, teu aya pelaturan, teu aya imarek make senjata sok. Bebas dek make pakarang, dek make katimbulan kagagahan, kasaktian kamandragunaan, mangga. Iya. Aduh. Teu dibawa senjata yeuh. Iya. Nanging aya pelaturan mah. Kumaha? Di mana-mana aya anu semplak tak-tak potong leungeun beh dituna nepi ka maot teu meunang aya tuntutan. Oh. Jadi teu aya tuntutan naon-naon, tapi kudu bebas ku cara hukum sayembara. Ah ulah nepi ka paeh lah eta. Hieun meureun. Iya. Sesebut eleh we atuh. Ya pokona mah kitu we pokona mah. Ngan ieu mah bilih, bilih aya nu kalepasan. Nepi ka ngelepek. Teling. Kumaha si Aswata mah tong tuluskeun wae kitu. Iya. Rada teungeunah hate teh teh. Iya. Malah penting tadi ngimpi ngeujeun aing teh. Yeung Aswata mana keur nyari huntu budakna deui. Punten ah. Aswata mama di nomor 3keun teh. Kuma Aswata mah di nomor 3keun. Da geuning ieu mah urutan ka hiji naek teh pindahkeun. Nu ka 2 jadi ka hiji. Nu ka 3 jadi ka 2. Ya kitu teh dadaon atuh mangga-mangga. Kitu we eta mah. Sok mangga-mangga. Ai putrina tiasa dipamerkeun teu? Eta mah teu tiasa rupina. Mangga kawitan bae ulah. Mangga dihaturkeun rupina ka saderek Citra Soma anu bade majeng ngiring sayembara. Saka teu kapayun. Eling. Syahateh kakasih teh baca we didinya Citra Soma didinya mah ngeran nuhun atuh Mang Soma. Mang Soma teh salah sawios ti Astina ngeran rayina Prabu Duryodhana. Ulah lalawara adi raja kieu ge oge nuhun bade ngawakilan putra pun anak nyata Mandra Kumara putrana pun lanceuk putra Tuang Raka leres sae Tega Lara Tega Pati ya mudah-mudahan lah tiasa ngelehkeun jago sayembara dina harti bakal kacanak eta putri ya. Ayo moal 3 menit atuh guru jeung ieu mah.
ningali tangtungan ge watir aing deungeulna. Hayang mah ge watir katongkeun ka yahuluna. Jelema bongkok meongeun ieu mah iraha rek. Nah, setengah hina teuing. Maka jeung bengkok meongeun teh. Jadi baringkeun jeung itu mah nu tukangeun tuh, oh, juga papatong gitu. Teh saha teh heuseuh-heuseuh. Goblok teh manya siapa ni sia amok. Urang teh mah disebut papatong aing. Mun jauh-jauh. Papatong Jawa teh kitu. Mane juga kini-kini Sumatera. Yakin sampean bakal dibikin lamun eleh eta putri? Ya, jangan mangga teh deui. Kaula mah kaputusan raja we pangeran. Ya, siap. Mangga. Aran teu siap? Ya. Already? Ya. Mangga ulah. Mangga. Ayeuna kaula ti boncel hiji nyangakeun ka boncel dua. Iya. Yeah. Maneh pangna kieu teh meureunan ieu teh jalan pikeun jalan maot maneh. Poe ieu jiga da putus riwayat teh nya sabodo teuing lah. Teu dipikiran nu kitu mah. Nu penting raja kaula sugema we. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Di Cai Unajaya di darat Jaya Una nu calik di sirah Cai. Sang Ratu Mut Putih bimi menga banyu mingkem ah mingkem ah mingkem ah mingkem bet balalageur dedemit di dieu. Ulah jail ulah ganggu ka kaula, kaula ieu turunan ti Gunung Suna. Iya, beh dituun Gunung Burangrang. Ya eta anu gubragna teh ka Gunung Buraong. Karep we jajampean eta. Karaosnya rada lieur, cekap cekap. Wah, wow, mun geung cekap mun teh. Tuh asyoyo hade pisan ieu awakna duh jeung eta ngampul awakna kawas ninggang karet we aing Kasepuhan, kasepuhan, tingali ta jago astina rumuh hiji. Dihaturkeun ka sesepuh ti nagara astina, ieu salah sawios Kurawa Namru di lapangannya. Ya dihaturanan lingi. Da eta atuh da meuni keukeuh hayang pangheulana hayang pangheulana. Teu nalipang maneh ti tah Aswatama. Naon kapan Aswatama dipanurikeun? Heh. Kumaha? Eluh. Eluh. Kumaha Kasep? Jeung maneh sakalian gelutna. Hor. Ongko mane nu nuliskeun geura langsung aing pada ditulis tongong. Nepi ka jurung-jurung akibatna rek maehan ka aing awas ya ku aing penting engke di ala ku aing ningalikeun. Eh, sinuna kandung tuh. Nya.
Tah upami teh asa mah asa tama pandarikeun. Saha asa tama? Iya, mun bisa mantong tulus asa tama mah. Iya, coret-coret deui mun bisa mah. Sok aya bagian kadua saha bade langsung atuh ku salira. Ada teu bisa geut aing mah. Nah. Ih, sok celukan deui. Tak kitu urang Kurawa memerlukan negara di sumutnya teh. Hoakna metarik. Mangga dihaturkeun ka unian anu kadua ayeuna. Nya eta Citraksi. Sok atuh angger Citraksi. Ayo kumaha? Hayu. Senopati. Ulah aing di dieu dina papangungan. Papangungan anu tos permanen eta mah da di alun-alun. Syahabil Duele. Urang lain ngaranna. Citra Soma Gusti, Citra Soma. Nuhun, heeh. Sok lah. Pokona anak aing jaminanana eleh pati aing. Mangga dihaturkeun. Hari aing disurung-surung tidak kadieu naon ya. Aing teh hudang hese demi Allah aing weh. Hah? Sok lawan, lawan. Lawan lawan teh. Hei hei hei. Yang kumpul reueuy. Iya. Patih negara bejana nya. Iya. Aduh, sorry euy geus hees bete. Ari anjeun. Dek ngawakilan putra raja Astina. Mohon ngawakilan jeung kuring teh dongkap ka dieu teh. Bade ngalamar kinten-kintenna. Ditampi pun anak anu ngaran Mandra Kumara kasep demi Allah aing mah sok. Tinggalikeun eh buktikeun beda jeung uing pamana uing ngabedegong. Tak itu kinten-kintenna lain ngalamar imah. Bisa putri dikawinkeun tapi eleh gelut kaula. Tanya ayeuna jadi patana anu kadua. Gelut jeung kaula. Saha Nunita? Nunita gelut teh saha? Heula Pandorna ngadaftarkeun. Goblok teh. Mun urang mah anakna dari tadi sosorongos saja jalan keamanan keamanan di jalan. Ngajujurung batur ah kuring mah teh hayang gelut demi Allah euy ngeuleuleus euy. Iya. Jadi moal tulus gelutna. Ah, ditaku saha gelut. Teu niat gelut. Ieu mah ditarima ngalamar moal. Heuh kudu gelut heula. Ah, atuh cilaka kitu mah. Iya. Sorry euy. Poe ieu mah uing leuleus demi Allah aing mah teuing isuk mah. Heeh. Bu, itu. Lain eta teu sa geprak-geprak acan. Teu sa geprak-geprak acan eta ujung ngaleos ye. Ku polototna oge. Nah, nepi ka kitu. Pogo-pogo deui. Ta kumaha eta mun teu kasih sa geprak-geprak acan? Jeung sia goblok gelutna. Naon eta? Aing ditulis tongong teh tak gelut. Tanya heula aing ladaek teu. Eh, ai
isukan teh wani ah. Jangan didaftarkan nanti pukul-pukul teing. Jeng sia dah. Gelai. Undian anu katilu dihaturkeun deuna. Nu sararumping nu mete menta dicoret. Mangga langsung ke Aswatama. Aduh. Aswatama ya, sok kana urang tiup heula, urang tiup heula. Praketkeun. Ti malang kagok era atuh dikamanakeun. Bro. Sesek musan Aswatama tiasa maka kagonol sang putri sang sudewi yakin tiasa ngelehkin heula jago saemara anu kakasih pati purba denta anu dina waktu ayeuna parantos katingali kasaktian anu ya sampun kadekeun datangkeun. Mangga diaturanan ligi jago ah. Lain aya rencana ti tadi na mati isun si Aymara teh nya. Lain ulalajona ge eueuh. Udah kudu diumum kana tepi sabulanan deui. Dibewarakeun. Ayo mendadakan akan bayar acara dadakan ya. Mangga Wilujeng Aswatama iya tiasa ngelehkan jago saemara mangga putri sanak ti nagara ulah waka gede hulu sampe gede hulu naonara ayo dah kene waka putus rohayat mangga latinan mangga mana Thank you.
dihaturkeun ka saderek durna ramana ieu aswatama canak aduh asa ku kabina-bina teuingna nasibah kumaha tatuang putra anu diandalkeun teh da nyeri beuteung geus budak teh sapoe bieu 7 kali kapasilinganna nuju mencet pun anak teh ngan karena perjuangan anak suatama suatama loh semua cek ama oge tong disanggupan itu saya kira-kira gering mah ngomong weh tita tadi aduh lapur ama ulah dilayanan dia ha balik balik si horeng keningan ada wanita ge urang ditu mah loba batur rampogan ai sorangan-sorangan wadah moa wanita moa nya ge dina wani maksakeun maneh teh teh kaulah ah syukur ai bunga ai bunga anu penting mah raja urang ge sing bunga sia sia panik sia geus geusi ah luhun sampai sebarkeun ka kampung-kampung ka padesaan plakat-plakat yang diayakeun saimara sahanu wani ngelehkeun jago saimara dina harti bakal hadiah menang hadiah putri malahan bakal langsung diangkat raja kuai gimana tapi jelemana beunghar nu sangsara mantong ahera aingna ya sae di golongan raja we golongan raja mangga gusi dah kitu geuning kapalaina ledra tangtuna oge meureunan aing teh kudu nyiapkeun aya teh da ieu kaayaan tempat kieu daruratnya meureunan dek diwangun heula we kai-kai bakal dicecep-cecepkeun unga juru bakal make hahalang bisi beking kena mah di kalangan ieu teh bising kena bisi nyarere dulalajo nya pokona mah geuning gantong boro mah kejeung eta sanajan di kalang oge dulalajo mah anger nyeren nya komo aing ngabendo mah nya ngaleutikan kalang teh doma teh munurna teh ngan ukur dua lengkah we ning iya oh kacoy ku kitu teh mah urang teh da puguh tugas raja anu kudu dilaksanakeun heuh kitu deh ayo akhirnya rombongan daripada Wiku Dorna yang mengikuti Saibara itu dikalahkan oleh Raden Purbadenta. Seluruh petandang daripada Duryodana, Aswatama, Citrayuda, Citraasi, Citraaksa itu semuanya kalah. Nah akhirnya Duryodana, Wiku dari Duryodana itu meninggalkan Pakalang dan beliau mau menemui Raden
Arjuna. Bagaimana ceritanya? Yuk kita tonton sampai selesai. Dan terima kasih kepada seluruh pemirsa yang sudah like and subscribe. Semoga diberikan kemudahan rezeki dan diberikan kesehatan. Terima kasih banyak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lemur buku pilih sekepatan apunten anu kasun dan lenyap ing netra danan jaya. Panengah Pandawa kaayaan nuju baluweng nampi pansen tinalendra Prabu Yudhistira Raja Amarta. Oge sadayana anu aya di Amarta pada bumbeng kakulon kawetan kakidu kakalero ge tataros wireh di nagara Amarta kalengitan layang jamu sekalimusada lambang kagungan nagara. Lengitan pelebih hilang tanpa kerana duka kumaha duka kusaha sarang dimana ayana ayana. Nujung ngahuleng ngaraga menang desa tengahing marga sapraptanipun ira sidruna anu ngahaja bari ditepangan teh mulih ti nagara purbakan sana. Saha teh teh ngajajang geningan Kangjeng Rama ama aduh Arjuna. Para Kurawa ya terus terus maju terus maju terus maju terus maju balik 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 terus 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 gotongan mas pisih kemarin cingin tadi mantan dosa warna jualan ke dahar kecerken ya kecerken beak gitu di jalan anu ngebegal bebejamu karena tanggung jawab ku mamang lah iya bebejak kadulungan maya rampong gitu iya. Turkin semah pangabaktos ama. Nah, ada ke mana? Anu mawi. Putra teh dongkap ka jajar sokalima. Kumaha? Nanging yakitu. Nuju suwung geuning di sokalima teh saurna ama nuju angkat ka nagara Purbakansana. Bener, bener, bener. Karek balik kita. Aduh, lamun kita tadi ieu budak ayanya moal teu eleh ku jelema ieu. Nya ge lumuh jago ieu mah hiji. Ngahaja ka jajar sokalima. Leres. Ngabantun oleh-oleh mah ditu we dikantunkeun. Ha nuhun nuhun nuhun. Kumaha geus usum buncis itu? Pang bejakeun ka Haji Rono. Nya. Menta kitu 3 kilo mah. Ngeunah teh dipake coe sama. Timbalan. Dihijikeun dipasangna teh jeung cangkang aqua. Raos amah henteu. Nya. Numawi. Putra Arjuna teh nampi pansen
jelaran kayaan baluweng sadayana margi di negara Amarta teka icalan pusaka lambang kagungan negara. Hah? Dedengnya teh lambang negara? Leres. Layang jamu sekali musada teh ya? Timbalan. Kemana? Numawi teu aya. Tuning. Numawi dongkap teh kaula teh seja nyuhunkeun pitulunge manawi aya bombolongan. Dan di negara Amarta teh sajumlah sesepuh teh teu metu sadayana. Ah, da bararohong atuh. Bararohong urang Amarta mah. Panita teu mempan. Jelema sakti teu mati. Anu pinuh ilmu ge teu metu. Paranormal lalaas. Dukun lumpuh teu aya. Ilmu anu tiasa. Ngawartoskeun kedah ka mana milarian eta pusaka. Atuh bung bangunan di ditu teh nya. Leres. Manawi amatiasa nulungan bonggolongan. Margi salira mah hiji pandita. Dua da puguh gelarna ge dangiang. Ada eueuh deui di dunya anu boga gelar dangiang ditang ti ama. Moal aya dua, moal aya tilu dangiang dorna disebutna ge. Ai dangiang naon cing? Sok malah sok dipake ka kawen dangiang dorna ruat Balajaya. Hah? Ngan aya nu sok diheureukeun dalang teh bakal kawalat tah. Nah, dangiang dorna nginang ruat Balabala. Iya. Kawalat teh naon? Kawalat. Kawalat teh di mana urang lapar beas teh sok dikawalat, diliwet eta mah. Kinten-kintenna eta pusaka teh. Oke, mulih di nagara Purbakansana teh ngalamar nya budakna bageulih Arjuna. Subadra Srikani teh tah eleh tah. Sakareretan ngaliwat eta budak aduh alus laur hadetang tunggelis bawa ngajadi endah bawa ti kudrat. Ka Arjuna mah eueuh di mana-mana awewe anu teu anu nampi ka Arjuna. Marukana Arjuna teh pamajikanna teh loba anger eh daek deureun ku Arjuna mah. Iya. Manawi aya bongbolongan kedah ka mana milarian pusaka negara. Ah nah meni da teu dikurniangan kana jauh acuh eta mah. Sapanjang ieu mah sapanjang sapanjang negara Amarta ngukut jurig jarian. Sapanjang di negara Amarta aya jelema anu jadi tumila musuh jero simut manganeuh disebutna tah moal oleh kitu moal oleh kaleungitan padahal sakali dua kali tiba heula make jeung leungit pancaroba leungit sagarupana nya da bangsat da dikukut wae atuh moal pangih apruk-aprukan sarana nepi ka tungtung langit nepi kana alak.